halo. Ayah itu bos. Halo, halo, halo. Gobek, halo. Kumaha gobek, ayah naon. Kumaha beres ya. Darka keur narima telepon ti anak buahna harita teh. Anu keur ditugaskeun pikeun megat saingan bisnisna di tengahing jalan anu kayan sepi beriti peuting. Halo bos, nya. Kalem bos lah. Pasti beres bos lah. Cek si gobek tina telepon anu keur ngajanteng hareupeun jalma anu keur direjengan ku genep urang baturna kabeh marake taregos hideung. Nya, mana yeuh mangklukna euy gobek. Cik lah aing hayang ngomong yeuh. Temal Darka anu masih keneh cicing di imahna bari nyekelan HP-na. Siap bos, tah yeuh euy. Jawab ku maneh. Ya bos dewek cenah yo hayang ngomong jeung maneh. Artis ya, ayo jawab. Halo. Halo. Ya halo Isani. Kumaha cager? Lain haheho kadenge teu suara aing halo. Apa teu yo karena suara aing ha? Sagitu ieu teh. Aheho siapa nuripu. Meureun geus disiksa nya. Aing Darka siapa belum? Cik. Kumaha eta rek dipasrahkeun eta moal mutiara jeung perhiasan ka diri aing atawa milih dibinasa sia ku anak buah ai. Sok rek jawab bisa ni. Hayo. Lain weh. Ayo gera jawab. Halo. Kumaha ieu? Naon? Gobek, naon cenah ieu dulungan mah teh? Halo. Waduh, atuh jawab. Lain naon-naon? Padeng ente. Wah, ieu mah sinyalna, ieu mah yeuh. Cik ari kan. Teleponna sih. Harita si gobek ngangkat telepon meureunan sinyalna rarulup-lup. Halo bos, halo. Nya halo. Eta alus. Yuk alus yuk, sok. Aya naon kumaha bae kana ieu teh. Wah, montong sia. Eta rek dipasrahkeun eta moal perhiasan. Kari kuring. Sok rek jawab. Geringan anjeun. Darka wah kan lah barang kuring mah dibikin ke anjeun sabab ieu geus jadi hakuring pokona mah titik kurang ngajar maneh milih dipaehan nya tibatan masrahkeun mutiara jeung perhiasan mah ka diri aing sacara hade teu nanaon lamun kitu mah teu nanaon lain haha sia modar sia ayeuna. Si kasih kopi gendeh yeuh. Telepon. Langsung ku si gobek dicokot teleponna. Kumaha bos? Kumaha yeuh? Urusanna. Paehan atawa kumaha yeuh? Cik. Paehan lah kayaknya lah. Jelema kitu mah. Man sarta perhiasana orang cokot tuh sakalian. Urusan paeh mah munggu si Allah anu kagungan ya. Lain manusia saraka seperti anjeun Darka. Ulang ngajar. Hei gobek, yuk. Wah. Usur eta jalma teh karasa jungkrang euy. Alungkeun sina modar, lain aya jungkrang dinya gobek. Iya benar tuh kebelan itu jungkrang itu kang. Pokoknya mah sekali ngalungkan modar lah. Siap lah bukan sama bos. Si gobek tuh naker harita teh kena parentah anu jadi dunungana gancang harita. Ngelakbanan dari biwirna isani anu geus katipu kumaranehana sakabe. Ngaku nama cena ngajak COD-an paket. Ari pek teh ngadon ngabius di tukangan atawa ngabokong ke isani ngajadikan isani oge jadi henteu walakaya harita teh.
sabab geus dirumpukeun jeung dibaregod ku eta tujuh urang jalma jahat. Hahaha. Wuih, maneh mau bisa ngalawan isani? Kayaknya tuh, kanap. Eta cungkrang teh pinuh ku cengawi dulu. Anu mara rencos. Tapak nguaran tinu ngala awi. Tangtu nage. Hahaha. Pilolo yan isani, oi. Hahaha. Kopi geus rek ngagubragkeun badana isani harita teh ka dasar jungkrang. Ngadadak dihanap eta jungkrang. Ti dasarna jungkrang jol aya anu ngagaya bag bodas buuk ngaramuek ka hareup disusul ku sora anu nyikikik bari seuri. Weh Kang, aya kunci Kang. Aduh, sieun kuring bae. Nya Kang. Ayo rangkap bro. Ayo kunci, hayu. Bari perebat baturna, si Gobeg harita pangheulana kalabur lompatan. Ningalkeun si Gobeg anu langsung ngabebetkeun isani kana taneuh. Aduh, kebut. Aduh, alah. Isani ngahaduh, ngahalah. Sabab bujurna karasa seueul ti teuneut kana taneuh teuas. Si Gobeg kadenge jojorokan ke baturna. Weh, dakuan wui. Tunggu aku dapet kudu. Siun dapet kiwi. Ari siun abot, naring aku naing. Don, siun bakal ngajar. Aduh, wui. Dakuan, kuring. Cek si Gobeg. Harita tului cocorokan bari amak-amakan kasakabeh baladna. Sanges ayak baladna di deketin mobil. Aduh Kang, ambura guring. Kabeh tadi nak kasih mah. Alah. Disangka bakal panggil jeung kunti, aduh. Tembak baturna bari murukut sieun jeung hayeuh deuih. Balas meureun lumpatan ripu. Aduh macok. Kaget ku dewek mah euy. Nah si Ani, si Isani pas rek dipaehan ku urang kabeh. Aduh. Bet datang kunti deh pulang ajar. Mual gitu etet arwahna si Santini teauh. Anu urut pemajikan si Isani anu geus maon tuluy jadi kunti. Aduh balugas deweka euy. Terus nulungan ka Isani sabab apalun si Isani. Si Isani rek dicilakakeun kurang. Cek si Gobeg bari haheho di barung ku karung. Mikiran kajadian anu ieu karana apa? Jang geus kitu. Urang ka tempatna. Si Isani tinggalupan di eta tempat. Buat terus dihakan ku eta kunti. Eta kunti teh saeuwa boga niat jahat ka manehna. Lain arwah si Santini. Eta waktu waha kitu eta teh. Terus urang kudu kumaha tuh Kang Yo urang tiang dewi lah. Meh pasti. Si Isani teh ka tempat anu tadi. Ka tempat anu tadi si Isani ditinggalkeun ku urang. Di tempat anu eta lah pokona mah jadi urang gagal dina mancen tugas itu. Tapi penasaran. Apaan nyasat? Sieun atuh euy yang kumah deh atuh kurang nyanteang doi si Sani teh ke tempat anu tadi atau kumah nah jadi dewek anu balat ya teh aruh cuk dewek goblok sio teang doi pilah teang doi penasaran muka nama dewek mah hehehe ya tukang sok atuh teang doi nya lagi penasaran atuh kan itu kan be masih aya kene aya jeung baik geus pangkena oke jeung bukti kasih bos pokona mah jeung bukti yang pancen urang geus beres dilaksanakeun ku urang kitu kitu tah kitu kan satuju teman teu kan bener oge eta pamikiran teh euy bisa hati ku dewek oge mun lamun sugus-sugus si Sani di eta tempat urang kudu mere laporan kumaha deui ka si bos. Dewek bingung yuh.
harita teh cek si Gobeg. Anu ngajawab pertanyaanna. Nya kuring ge bingung euy. Cek baturna anu sajen nyambungan. Si Gobeg kandengede ngomong. Oh, ricuk deuweuk mah. Mending geng ngus lah balik ke tempat si bos. Atuh hari kitu malah. Nah, cing. Bikin langsung mere laporan ka si bos yen urang KB geus gagal ngalaksanakeun ponjen kitu ti manehanna. Lain kuna naon deuweuk mah. Ngan sieun we lamun balik deui ka tempat anu tadi. Oh, pangpangna mah deuweuk aya. Aya rasa sieun mah kitu. Pusing sanajan make tato ge heukeuh we kitu da. Jelema deuweuk teh. Oh, bisi si Isani bener-bener deh dihakan ku eta kunti. Terus deh pas orang kabeh kan itu dor deh orang oge kabeh dihakan ku eta juri kunti. Lamun segitu kejadiana moran orang kabeh teh bakal pae. Anu mere laporan ke si bos oge moran bakal so pikiran kumaraneh bener eta hantu. Nanya bener itu ke bener. Bener oge kan. Ayo atuh ayo kitu mah kuring ge satu ucu mending kabeh urang balik euy. Eh maksud teh urang balik deui ka imah si bos. Cibatan urang kabeh kudu bae dihakeun jurnya. Kitu ceuk baturna. Bari langsung kitu na teh si Sebren. Hayang pangheulana asup kana jero mobil puguh sarieun atuh kabeh oge. Wih, sok sabalan teh sio. Si Gobeg keheul sabab sasaladak baturna teu puguh. Atuh sanggeus kitu mah teu kacadur deui kumaha di jalana. Kabeh terus baralik deui ka imahna Darka, pikeun langsung mere laporan ka Darka yen parentah ti Darka gagal dilaksanakeun kumaranehanna sakabeh. Malah kabeh samemeh ngajelaskeun kajadian anu tumiba langsung dipiheulaan ditanya ku Darka. Woh Gobeg, yang sarare aku mah ayo. Nah si Sani teh geus modar woi. Kumaha hasil atuh hantu pagawean maneh teh yo? Aduh bos. Hampura bos. Kuring. Ka kuring sakabeh gagal bos ngalaksanakeun pancen ti bos itu aslina pokan mah hampura kuring teh bos. Teh si Gobeg gancang ngajawab harita teh bari manehna semudo dongkohan. Tapi tanas teu loba carita naon-naon deui manehna estu siap pikeun dicarekan kudu jadi dudungana. Gagal. Nah, abet gagal. Lain tadi teh si Isani geus aya jeung maraneh ha. Cenah rek digebruskeun ka jungkrang. Nah, abet nyebut gagal. Aing teh ngarti kana maksud caritaan maneh, Gobeg. Coba terangkan kumaha nu sabenerna. Aduh, bos. Kieu bos, jujutana teh bos. Si Gobeg anu memang boga jiwa tanggung jawab teh manehna anu terus nerangkeun kajadian sabenerna ka Darka. Mangsa arek ngagebruskeun Isani ka jungkrang teh jol aya kunti nemongan. Tah kitu bos, jujutana teh bos. Si Gobeg kadenge mungkas guaran caritaanana. Darka tembong kerung ngemuka kaget. Pok manehna ngomong aneh. Nalika si Isani rek diparehan nyawana kumaraneh jol aya kunti. Moal kitu arwahna si Santini mah urut pamajikanna anu ngahaja arek ngulungan ka si Isani. Dumeh ka urut salakina nyaho aya nu rek nyilakakeun kamanehanna kanu jadi salakina meureun kitu. Heulah aing percaya euy ka omongan maneh Gobeg. Malah aing jadi penasaran deh. Hayang narik eta kunti ka mediator aing. Ceuk Darka anu jadi boga niat rek narik eta kunti cenah diasupkeun ka naraka jalma anu baris dijadikeun mediator kumanehanana. Mohon atuh bos ari kitu mah. Ari masih percaya mah ka Gobeg kitu. Jeung hampura we Gobeg teh bosnya. Oh bos Gobeg ujung sabatur-batur Gobeg hampura kitu kabeh geus gagal ngalaksanakeun pancen ti bos kitu sakali deui Gobeg teh hampura kitunya bos. Gobeg Gobeg ke maneh mah. Oh tunan aon lah tunan aon. Aing mapum ka maneh Gobeg. Nya nuhun atuh Gobeg oge nganuhunkeun ka bos.
Oh, mau nggak usah. Gobek. Tah bayaran lah, jangan marane kape. Sok we eta mah bagi rata kumaneh gobek. Lumayan lah. Keur-keur meuli udud. Jeung geura istirahat we ka itu ayeuna mah. Geus penting. Geus waktuna molor leuleuh. Nya naon atuh bos ditambi pisan ge ku gobegnya. Engke ku gobeg ieu rek di nyarek dibagikeun kitu. Ka babaturan sakabeh kalayan rata kitu nurutkeun pancen jeung tanggung jawab masing-masing anu dicekel kitu. Nyanungun sakali deui cek gobeg. Heeh, sok lah ka itu gobeg. Ha gobeg. Jadi kitu geura gobegkeun lah. Cek darka deui bari lungalungkeun amplop eusi duit ka si gobeg nitah dibagi rata tuluy nitah istirahat ka anak-anak buang. Si gobeg atau henaker dibere jatah duit kudar kateh gancang ngarontok eta amplok anu esi duit laju dibaragi rata jeng pada baturna jeng rata-rata meh tiap preman anu disewa tanaga anakku jalma-jalma jegut purah nitahan teh ngahaja sok dibere tempat bikin rere wanci peting kasirih wanci berang isani kakarek ngulisik hudang tina ngagolerna. Aya di mana aing teh ieu teh aduh. Awak teu asa nyarari kieu tulang sandi. Aduh. Ampun, lali nu kieu ieu teh aduh. Ceuk isani anu geus henteu dibaregod deui awakna teh. Geus bebas henteu jiga tadi dibaregod. Nges aya di jero imah sorangan deh. Aih, geningan aing teh. Aduh, nges aya di imah aing sorangan ieu teh. Alah, teu ngarti pan aing teh penting teh nya. Asa lain di imah kitu. Ceuk isani semu kaget. Tur kakara kumpul di lalamutan harita sarta duka teuing kumaha kajadianna isani bet jol geus aya deui di jero imahna sorangan. Tamang anu pageuh ngabaregon awakna oge dibuka teuing dikumahakeun mukana jeung teuing kusaha sarta tibatan kudu jadi panasaran ka urangna nya taya salahna ayeuna urang guar pangalaman kajadian aneh nu karanapan ku isani mangsat inget di bumi alam atawa pingsan ti bebet kana taneuh tea harita teh bareng jeung nalika kalabur nasi gobeg sabatur-batur pas ningali aya kunti isani mah langsung kapiuhan teu inget di bumi alam jeung teu ieu sadar mangsa badana terus ngapung sorangan kaluhur diangkat ku eta kunti ti kajauhan dibawa ngapung ngawang-ngawang di kaimahkeuna namus panto imah anu nutup sedengkeun ari kunti nama di lawang panto oge ngeus langsung ngaleungit cirimna teh tapi badana isani mah laju ngalayang ngetepluk kana korsi sudut teu eling-eling nepi ka beurang. Isani cukup pila oge diuk dina eta kursi nginget-nginget kajadian tadi peuting. Tadi aing teh asa aya nu ngabaregod. Tuluy dibawa ka hiji tempat bari disiksa deui. Nya tadi teh aing memang aya nu nyiksa. Sangeus mangihan tilu jama anu ngakukeun arek ceodean teh ya. Aduh, eta mah jual aya anu ngapokong ti tukang pan ka aing teh. Sarta kakarek inget deui aing. Hayeuna mah aing inget ka ngaran eta jalma anu nitah nanya eta Kang Darka cenah. Anu ngapangih sok sinir sampir. Sinir sampir bae ka diri aing teh. Ngan ku diri aing tara dilayanan. Jeung naha deui nya? Kang Darka teh bet boga rasa sirik culik ka diri aing padahal pan diri aing mah tara sirik ka manehna ka batur euy kitu deh. Ceuk isani ngapuleng mikiran jalma anu kadang teu bosen julid sirik ka manehna.
Tapi nyakeun we lah. Da memang keurna meureunan. Engke oge bosenan sorangan jeung apa balukarna meureun. Megawe pagawean anu teu bener teh. Megawe mikang ewa kebatur teu puguh deui. Pokona mah kege meureunan aya balitungan, aya akibatna keun lah. Asal aing ulah sarua na meureunan. Jeung Allah oge moal antep ka makhlukna anu diledekan ku makhlukna deui tangtu baris maparinan piturung ka diri aing. Keuna lah. Ceuk isani harita anu ngagerenan sorangan. Sabot keur kitu isani anu harita kakarek-arek kacai pisan rek mani manehna jol aya anu ngagurupu greuwas sabab dina jero kaosna anu rek dilaan ku manehna nyampak aya dua lentah sagede peureup kucing. Ngadaplok dina tonggong bari nyocok gertihan. Aduh, alah, naon ieu teh duh, geuningan lentah. Isani ningali aya lentah teh sabab manehna nempo tina kaca eunteung nu aya di kamar cai. Geus kitu trok trok trok. Di luareun imah ngadada kadenge aya anu ngetrokan panto. Imahna rada tarik tilu kali bari kerep. Saha cenah? Hujan-hujan kieu aya nu ngetrokan panto imah. Ceuk isani anu karek ngalesotkeun lentah tina tongongna anu karasa perih jeung memang bener di luar teh keur hujan mani ngagebret tarik. Paselang jeung dordar sora gelap anu cahaya kingkilabana pating purinyai matak serap anu sok padahal mah harita teh karek tabuh 11 isuk-isuk. Marni geningan. Di mana Marni? Meni hujanan? Tanya Isani ka hiji wanoja anu disebut ngaranna Marni. Waktu panto imah dibuka ku Isani, Marni nyampak keur ngajanteng hareupeun panto. Harita teh bari diharudum ku jaketna. Beungeutna rada sepak bangun kabulusan. Jeung saha ari Marni? Nya eta Marni teh adi bungsuna Isani anu sok kadang-kadang aya datang ka imahna ulin. Ngan harita mah Isani jadi kaget sabab sakanyahona Isani mah Marni teh apan arek kuliah ka Perancis karek nepi ka bandara poe kamari ari ieu ujug-ujug mucunghul deui datang teu disangka-sangka ku Isani mah. Eleuh mitra, ieu carios santet tari pocong bagian kahijina urang pungkasna dugi ka dieu. Insyaallah enjing urang lajengkeun deui dina bagian anu kaduana nya. Carbon sunda karangan Kang Yansa atuh hapunten ti Mang Ridwan dina sagampani kalepatan. Sakitu nu kapiatur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.